Naon? Jaba beke, jaba hideung, bogaeun anakna teh budug deui ih aing mah. Ganteng ulah dusun nu penting mah nyaahan ka urang atuh. Pak, nu jangkung. Apaan heueuh cek aing jeung memperbaiki keturunan kemet. Ambe ke adi maneh jangkung, pan sia meni cakek kieu. Ih, atuh da leutik keneh. Setengah tangerakeun cicing tepukeun. Ah, iya Putra. Muhun ieu teh si Kemet putra, putraan neng. Yeuh. Naon? Mama kanggo teu mama ieu calon mama? Lah kanggo we. Pasti maneh mah teu kopi penuh herang mencrang juga bapak we. Tuh kenalan lah ke mama kenalan. Ulah lah embung aing ieu mah. Embung aing mah lah boga lanceuk kieu. Coba tempo gerak. Ih, calon bapak teh coba meni buukna teh galing. Jangkung sih heuh jangkung, tapi make sendal capit. Coba meni jiga ciki cuba aing mah. Ih. Sia ngece wae kan. Sia tuh dah. Iya beungeut na tah buruk anjing. Jang, naon? Mamah teh meni geus bosen sorangan wae. Kajeun boga bapak anyar. Kumaha nya da urang mah galak kos nu mimiti mah. Moal atuh, mah menang we nu galak. Ah, da mah sararieun urang mah ih soak. Moal Jang, nu ayeuna mah bager, percaya ka mama. Nya tuh mah beh aya anu ngajajanan Ujang da, Ujang jajan ti mamah mah saeutik bae. Ya hayo atuh wang kenalkan ka ditu. Ayo ka tuh. Yuk. Lulus mana? Ah, lulus. Heeh. Yo, Met. Naon? Kapan bapak teh geus lila sorangan wae heuh. Ah. Ini geus jenuh. Enggak penting hayu we, nukepan guguling. Kumaha lamun aya nama bapak neangan mama anyar yang maneh kajeun? Sieun nu baheula pan ni cerewe coba goreng patut deui. Pan heueuh kemet nu ti heula teh nu maneh. Matak nurun ka maneh enak goreng patut anjing jeba cerewet cenah teh. Ini nurun deui ka bapak pendek. Jih, nari maneh kemet kalau kamalik ngece pan ieu teh bapak sia. Heeh, bungku bapak uing. Terus? Nah, kalau ka ngece pan indung maneh anu kitu nagena. Bongan bapak tuh udah ngece deui ka urang. Apaan heueuh maneh teh cek aing ge jiga indung maneh pecekrek beke jeba cerewet. Kalau ece deui. Yeuh geus ayeuna mah. Kajeun teh bapaknya boga indung anyar. Heug lah bae. Heeh, ayeuna bager jeba. Calon nagenan. Awas we lamun tos basa eta. Moal ayeuna mah ke ku aing dikenalkeun rek. Heeh. Yap atuh. Cang ka ditu heula. Atuh kalah eureun. Cicing di dieu wang mangkal wang neangan bapak anyar pan. Namun kudu mangkal di dieu neangan bapak teh. Aing ngedog we di imah mah atuh iraha boga bapak anyarna. Tah kumaha mamah wae nu penting mah kriteriana ku Ujang pilihana nya. Heeh, oke, mata tungguan we di dieu nya. Ya. Jang. Ya, lamun misalkan ieu mah nya, misalkan bapak hayang boga indung anyar ya. Bae nu ngurus maneh. Bae teu? Kumaha nya? Nah kumaha, pan meureun aing teh capek. Ayeuna gegero, nyeuseuh. Can ketengah sakandeungeun sangu. Geus aku ku bapak keneh bae. Atuh pak lah bae. Ngan asalkan mamahna alus teu, ngan lamun butut embung aing mah era. Mantap pokokna masih madu mamah nu ayeuna mah. Yap, geura panggihan. Namni lila atuh mah datangna ina leumpang sugan. Keun bae atuh Jang, laleumpang oge nu penting mah nyaaheun. Bung ah mah lamun teu boga mobil-mobil acan mah. Geus we atuh Jang, ke nungguan sadatangna. Met. Tuh tempo Met. Tuh. Itu ti dieu nempona tuh. Tuh. Kaciri teu? Kaciri. Jangkung heuh. Heeh, ai bapana pendek. Cina sia mah kakak ngece geuning. Maneh resep teu deui tuh. Tuh, jangkung, bodas, buukna panjang, resep teu maneh? Hah? Kela kela. Resep lah. Resep. Resep. Komo bapak aing resep pisan lho. Oh, da bapak mah teu da kana duit ge hejo komo kana awewe. Jih, apa memperbaiki keturunan kunyuk, embengke maneh boga adi teh jangkung, ayeuna makan maneh beke. Kitu amun menang nu itu mah bisa jangkung sia mah. Kumaha lamun nurun ka bapak? Ge ngapendekan. Ku juga sia meureun beke deui. Geus tong matak ngece sia mah matak ngerakeun. Engke di ditu sia sing kalemnya. Mentong purunyus kitu ngerakeun. Geus tong sampeurkeun. Heeh itu. Pak, jangkung. Pan heueuh cek aing jeung memperbaiki keturunan kemet. Ambe ke adi maneh jangkung. Pan sia mah dicake kieu. Ih, atuh da leutik keneh. Tong matak ngerakeun cicing tepokeun. Jaba beke, jaba hideung, bogeun anakna teh budug deui ih aing mah. Gane ulah dusun nu penting mah nyaaheun ka urang atuh. Ah, ieu Putra. Muhun ieu teh si Kemet putra, putraan neng. Yeuh. Naon? Mama kanggo teu mama ieu calon mama? Lah kanggo we. Pasti maneh mah teu kopi penuh herang mencrang juga bapak we. Tuh kenalan lah ke mama kenalan. Ulah lah nu aing ieu mah. Ih, jaba hideung tuh teh teh. Ih, tempo tuh ih. Komo bapana aing mah jaba pendek, anakna beuki pendek deh jaba rebing, jaba hideung, jaba budug. Nah, kalah ngelek. Aing mah. Ih, jaba buk tara dicukuran sia atuh dah. Naon? Naon? Aing jaba kesalahan. Naon? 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 Balik, balik. Ih, da urang mah lain anak mama. Ih. Ih, heuh, salah gua balik nih. Da urang mah lain anak di dinya jih. Eh, heueuh pahili. Neng, pagentos budak teh. Cicing dong nyenek lah. Neng, Pak, duh. Ih, nyeri. Oh, heueuh. Neng, apunten nya paliron. Heeh, biasa. Oh, geura ya boga mata teh pake meni benteluk aing mah ih. Neng. Sama gagal tuh anjing menang indung anyar teh. Atuh da budakna nu itu nah, ayo cerewet. Si bakal kapasea ongkoh. Jih, bongan cai itu na teh ulah buduk cenah. Jua hideung deh, rebing cenah. Tapi da emang heueuh. Jih, bapak ge pendek hideung deh. Si bakal ngece geus balik balik. Ya, tah. Ieu ieu idaman bapak teh. Hausnya. Ieu mah urang ge hayang Pak euy. Unyuk sia mah. Lah gitu bapak heula. Ngesok ngesok. Jang, tanu ieu nya resep teh. Oh iya. Heeh. Ujung milikan heula ku aing ih. Mumbung aing mah lah boga lanceuk kieu. Jaba tempo geura ih, calon bapak teh jaba meuni buukna teh galing. Jangkung sih heuh jangkung, tapi make sendal capit. Jaba meuni jiga ciki cuba aing mah ih. Sia ngece wae kan. Sia tuh dah. Iya beungeut na tah buruk anjing maneh. Ah, kalau pasea ih. Ayo kager lu. Tuh si itu na aing mah ngamimitian. Oh, sia. Sia. Pasea. Bener ieu mah, moal bener hijikeun we. Balik lah. Ya Jang, ari kitu wae mah kira boga bapak anyar na. Da mama tuh dah selerana meuni kitu tuh dah. Ih aing mah goreng patut. Ngahari dong. Ih aing mah. Ih. Cih, kalah ka mana? Anjay.